Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana Aliyun radhiyallahu anhu, sareng kapungkur Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, yaqulu parantos nyarios, syarru hisalir rijal, sajore-jorekna tabeat laki-laki, ae sifatihim tegesna sifat jore kaum laki-laki, khairu hisalin nisa'i nyaeta sebaik-baikna tabiat wanita. Janten numutkeun Sayyidina Ali karramallahu wajhah aya sababaraha sifat anu jore bagi seorang suami. Teu pantes suami memiliki sifat-sifat jorek seperti nu bakal disebutkeun, tapi sebalikna sifat jorek anu aya di suami justru bakal jadi sifat anu terbaik bagi istrina, bahkan jadi kewajiban bagi seorang istri. Mana wae sifat anu paling jorek di suami tapi sabalikna paling bagus di istrina, hiji al-bukhlu nyaeta koret. Bifathil ba'i, kalimat bukhlu bisa dibaca patah huruf ba'na, wal khail mu'jamati sareng huruf kha'na make titik, jadi boleh dibaca bakhlu au bidomin wasukunin atawa dibaca domah sareng huruf kha'na dibaca sukun, berarti bukhlu. Jadi bisa bukhlu bisa bakhlu. Naon si ari koret teh? Wa huwa ari koret man usaili nyaeta nolak mere, teu hayang mere kajalma anu menta, mimma yabdulu tina perkara anu leuwih bagi dirina. Nomor kedua wazahwu sombong. Naon ari sombong? Ayil i'jabu bin nafsi nyaeta membanggakan diri, ngarasa bangga ku dirina. Wal jubnu sareng sieun, ae du'ful qalbi tenggesna lemah hate, loba kasieun, loba kahariwang. Etalah tilu sifat jore anu dimiliki ku suami tapi sangat bagus dimiliki ku seorang istri. Nah sih seorang istri sangat bagus memiliki sifat koret. Fa innal mar'ata maka arisanya nyana seorang istri idza kanat bakhilatan, di mana-mana eta istri teh koret, hafidhat malaha maka eta si istri bakal ngajaga kana hartana, wa mala zaujiha sareng bisa ngajaga kana harta suamina. Dalam arti seorang istri anu koret bakal bisa ngajaga hartana sareng harta suamina, sebab tugas seorang istri adalah menjaga, memelihara harta suamina. Mata kula sambarangan menggunakan harta suami, kudu aya izin di suami. Wa idza kanat mazhuwatan, sareng upami aya seorang istri anu sombong, ai mutakabbiratan tegesna angkuh sombong, istan kafat maka ieu istri teh bakal embungeun, ai imtanaat tegesna menghindari, min antukallima tina ngawangkong, ail mar'atu tegesna eta wanita teh moal daekeun ngobrol, kulla ahadin ka setiap jalma, bikalamin layyinin muribin dengan ucapan anu lembut
anu menimbulkeun salah sangka. Ai mukiin fituhmatin tegesna ucapan-ucapan anu nimbulkeun kecurigaan. Nu matak jadi istri mah ulah lembut teuing nyarita ge ka batur mah. Ima kadang sok tibalik para. Ari ka suami mah ngomong teh kasar. Sentak sengor ka suami mah, tapi ari ka batur mah nu liwat. Pak Ustad, bade ka mana? Bade senyum-senyum. Apaan eta menimbulkan kecurigaan? Komo amun Ustad geeran mah. Nah ieu ulah sampai salah masangkeun kata-kata anu sopan lemah lembut mah kudu disampaikeun ka seorang suami. Ari ka batur mah justru istri teh kudu jutek. Ulah tibalik. Ari ka salaki mananya rek mana a? Arek ka mana a? Ngomongna oge. Bari molotot. Nah, ari tetangga lewat, "Aa, bade ka mana? Bade mese rokok sugan ka warung." Eta kan bisa menimbulkeun kecurigaan atau nepi kesalahpahaman bagi lalaki nu GR makomo. Ieu sok loba eta nu salah praktek teh. Wa idza kanat jabbanatan sareng upami aya seorang istri borangan doi patal qalbi tegesna hatena lemah loba kasieun loba kahariwang wal afsahu jabbanun sareng ari anu paling paseh kalimat jabbanatan dibacana jabbanun bidunat ta'i kalawan henteu make huruf ta. Nah, ketika aya istri anu borangan anu lemah hatena loba kasieun fariqat maka eta istri bakal memisahkeun diri bikasri ra'i kalawan make kasrah huruf rokna fariqat berarti ai khafat maksudna sieun kana naon min kulli syai'in tina setiap perkara falam takhruj min baitiha maka eta si istri teh moal daikeun keluar ti imahna ai mahilli iqamatiha tegesna eta istri teh moal daikeun keluar ti tempat tinggalna moal daikeun abur-aburan ka mana-mana moal aya kejadian salaki kupurilingan neangan pamajikanana eueuh sebab keluar imah teu bebeja wattaqat sareng eta istri teh bakal menghindari ai tajannabat tegesna eta istri teh bakal ngajauhan mawadi'at tuhami ngajauhan tempat-tempat anu henteu nyaman ai dununi tegesna tempat anu matak nimbulkeun kecurigaan khifatan kusabab sieun min zaujiha di suamina. Nah, etalah stilus sifat anu jore ti lalaki tapi alus justru wajib dilaksanakeun ku seorang istri. Hiji, istri teh kudu koret ka batur mah. Dua, kudu sombong. Tilu, kudu loba kasieun. Wa qala Daud alaihi salam sareng parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Daud alaihi salam al mar'atu ari istri as-su'u ala ba'liha anu jore akhlakna ka suamina kal hamlis sakili seperti atau ibarat beban anu berat ala syaihil kabiri pikeun aki-aki anu geus kolot keur manggeus aki-aki mawa beban berat atuh moyongkod labuh nu aya geura nya kitu ge suami anu boga istri akhlakna jore geura sok rasakeun
asup ka jero imah teh asa asup ka jero neraka hareudang di jero imah teh rek kitu salah kieu lain dan empo istri manyun bae jeung nyarekan bae. Nah eta lametakan lamun suami anu istri nagaralak malolobana baragang hirupna teh da kusabab lain kurang hiji teh kusabab kurang kasih sayang beunang. Wal mar'atus salihatu sedengkeun ari istri anu salihah katajil murassai seperti mahkota anu berhiaskan atau beratanapi bertahtakan bidhahabi ku emas. Wanita solehah bagaikan mahkota bertahtakan emas. Kullama ra'aha setiap kali suamina ningali ka eta istri qarrat ainuhu maka sacana suami teh berbinar-binar kusabab bunga biru iyatiha kusabab ningali istrina. Nah jadi gampang bagi para suami pikeun ngukur istri urang solehah apa encana. Kira-kira selama urang menjalani rumah tangga urang ngerasa terbebani ku istri atau justru urang merasa terhibur ku istri urang. Wallahu a'lamu bishawab.